Assalamualaikum hapunten baraya sadayana kaleresan abdi ayeuna bade ngajenguk deui ka pondok pesantren bade ka adapa sate acana abdi ayeuna bade ngadamel heula liwet tuh beas anu parantos di kumba urang bumbuan we ku salam seres sareng bawang goreng tambihan oge ku penyedap rasa satos diaduk-aduk sadayana nembe lebetkeun kana mejiko. Nah ieu cara oge nuju meuleum ping-ping baraya ping-ping hayam baraya. Nah satos kitu oge abdi ayeuna ieu gaduh huy ungu atanapi boleh ungu di urang bejek-bejek we nya baraya satos kitu urang siapkeun ku ieu cai saleter. Nah satos kitu ieu aya huy anu tadi tos dibejek-bejek sareng ieu aya santen gula bodas agar-agar sareng uyah baraya satos kitu urang lebetkeun we kana wadah ieu gulana tah sareng agar-agar satos kitu oge tambihan ku uyah dicampur-campur diaduk tambihan oge ku santen. Nah satos kitu diaduk-aduk nembe we eta si boleh teh dicaian ku nu saleter tadi satos kitu urang saring heula nah lebetkeun sareng anu tadi gula diaduk-aduk. Nah tos parantos asak nembe di kana cetakankeun ya baraya tuh di kana cetak nu alitkeun oge baraya. Nah teu hilap oge abdi ayeuna bade ngadamel jagong beledug deui baraya tuh geuning atos asak liwetna baraya. Nah abdi ayeuna bade ngadamel sambelna baraya sambelna nu simpel we ngagoreng bawang beureum satos kitu cengek di keuretan tambihan bawang goreng anu tadi sareng kecap baraya satos kitu tambihan oge ku penyedap rasa. Nah satos kitu oge urang aduk-aduk we kitu hungkul baraya sambelna ge simpel. Nah ayeuna itu atos ngesetnya ieu tah si non agar nu tadi. Nah tuh tos siap alhamdulillahnya tuh baraya sakitu we panginten. Nah urang prepare heula baraya tuh kanggo dicandak ka pasantren tuh abdi ayeuna parantos aya di Pondok Pesantren Al Madinah abdi nuju ngalebetan heula daftar hadirna. Nah satus kitu oge tuh alhamdulillah ieu aya adapa sareng murangkali abdi tuh nuju arameng sakitu we panginten ti pribados. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.